Malah nu kadua keunggulan anu men tatkala anu henteu men bisa ngalakonan salat sunat, bisa ngalakonan puasa sunat, bisa maca Quran anu sunat, bisa nyaba Quran anu sunat, bisa mawa Quran anu sunat, bisa i'tikaf di masjid anu disunnahkeun ieu, awas ieu, awas ieu. Maka anu men mah ganjaranana gemleng wajib. Bapak batur mah saralat sunat. Salawat ka junjunan ieu teh ka unggulan. Dilungsurkeunana hukum-hukum Allah Azza wa Jalla, dilungsurkeunana aturan-aturan anu ieu aturan-aturan hukum-hukum Allah pikeun mengingat si hamba ieu melalui ieu amalan, melalui ieu hukum, maka ieu hamba bisa ingat ka Allah Azza wa Jalla tatkala jual beli. Tuh. Jual beli make aturan Allah, maka ku makena kana eta aturan Allah, maka ingat ka saha? Ka Allah. Terus oge dina akad pernikahan. Tuh. Begitu ngalaksanakeun akad pernikahan sesuai sareng perintah Allah melalui eta hukum Allah, maka tidinya ingat ka saha? Ka Allah. Dina jero rumah tangga, maka Allah ngalungsurkeun mang pirang-pirang aturan, kawajiban kanu janten caroge, kawajiban kanu janten bojo. Nah, ieu sadayana tatkala urang ngalakonan kawajiban karena saha ngalakonan kawajiban? Karena Allah. Ieu disebut madzahirul dzikri. Dina segala tingkah. Dina segala tingkah. Jadi dia orang perluna apal karena hukum-hukum Allah dina segala tingkah. Sangka naon, sangka orang dirinya bisa ingat ke Allah melalui eta hukum, melalui eta hukum. Numawi dawan Imam Jalaluddin radhiyallahu ta'ala anhu dina tafsir Jalalain, dina tafsiran dawuhan Allah, wala zikrullah ya akbar demi zat ain dawuhan Allah, ari zikir ka Allah akbaru eta luih tohaga. Ai zikir ka Allah, naon zikir ka Allah teh? Ditafsiran kumantenanana kalawan salah sawios tafsiran eta zikrullah, ae zikru ahkamihi dawuh mantenanana tegesna demi ari eling kana sakabeh hukum-hukum Allah. Kitu dawuhan Allah. Akbaru hisnan eta luih tohaga bentengna. Mengingat karena hukum saha? Hukum Allah. Ye kudu, ye ulah, ye kudu cek saha, cek Allah. Elingka saha harita kene? Ye ulah cek saha, cek Allah. Harita kene? Elingka saha? Namane makin tenginum arak? Da ulah cek saha, cek Allah. Merat. Aimane pangna teu salat naon? Da ulah kuring mah salat ku saha? Ku Allah. No sabab pan kuring keur men. Jadi dicare ku saha? Ku Allah. Aya ati eling ka Allah. Tah kitu. Tayu zikir anu pang tohagana. Moal bisa urang zikrullah mun teu nyaho kana hukum. Moal bisa. Sehingga jalma nu awam anu teu apal kana hukum hanya kairid ku cikii, hanya kabawa ku cilencang. Ngalakonan parentah Allah hanya rupa nungkul bari teu nyaho yen eta parentah Allah. Kabetulan eta mah. Teu ngalakonan larangan Allah bari teu nyaho eta teh larangan Allah, kebetulan eta mah. Mulai dilahirkan, ya, nepi ka gede, nepi ka kolot, can pernah ngadahar daging anjing, daging babi, can pernah, tuh, ngadahar, tapi itu nyaho, bahwa itu teh dilarang ku Allah, can pernah minum arak, tapi itu nyaho, bahwa itu dilarang ku Allah, eta mah, naon, kebetulan, ngarana gitu mah, ngajauhanana, tina ngadahar daging anjing babi atau anu diharamkeun, ngajauhanana tinan pirang-pirang anu diharamkeun bari teu nyaho, bahwa eta larangan Allah,
teu diganyar. Karena nu diganyar teh nu aya irtibat, anu aya hubungan ati ma Allah sarta Allah. Tatkala ditanyakeun ku urang, ka urang, naon sababna anjeun pangnah teu ciga batur teu minum arak? Apa diharamkeun ku saha? Ku Allah. Jadi pangnah teu na teh karena ngajauhan larangan Allah. Oh, tak eta nu rek diganyarna teh. Nu aya hubungan eta. Kartos. Nah, ibu-ibu nu jumen teu salat, kapan diharamkeun ku saha? Tah eta rek diganyarna teh. Etanana karena boga rasa ieu teh dilarang ku saha? Dilarang ku Allah, ngajauhan larangan Allah. Teh ieu nu rek diganyar teh ieu. Bajak ibu-ibu anu menstruasi tipayun tos dibahas ya. Ibu-ibu anu menstruasi bisa leuwih untung tibatan anu henteu men. Bisa leuwih untung tibatan anu henteu men. Kapeung ibu-ibu karena kaawamanana dina ieu wawasan boga rasa lamun men teh rugi. Bahasa nage, oh, aing mamen, eh, dah. Nah, makai, segala rupanya, abdi teh hayang salat, hayang maca Quran, abdi teh. So, aing nama jadi tu bisa, teh bodoh, nak itu teh. Padahal anu menstruasi, boga keunggulan, bisa leuwih tibatan anu men. Estibatan anu tuh men di mana leuwih teh hiji leuwihna anu menstruasi nu kahiji do leuwihna teh tatkala batur ngalakonan wajib setiap ngalakonan amalan anu wajib maka dirinya pasti kudu aya syarat jeung rukun anu dijalankeun ku eta pengamal ibadah teh. Dirinya oge kudu aya kekhusyuan ka Allah tanpa ngajalankeun syarat rukunna di mana teu khusyu ka Allah teu ikhlas dirinya maka amalna ieu ditolak ku Allah taala. Tapi anu menstruasi ieu ya bisa ngalakona nu diwajibkeun ku Allah anu berhubunganana jeung men seperti salat seperti teu bisa tawaf mun dina munghaji awas ya seperti teu bisa naon deui ngaladenan kahoyong saha caroge karena ieu wajib hukumna ka bojo masrahkeun diri teu wajib ieu caroge hayang. Ieu pasrahkeun ka caroge tuh wajib hukumna masrahkeun teh. Hata nepi ka cenah dina tonggong onta oge. Teu meunang nolak kana jadi caroge dina tonggong onta. Hah. Wah, tuh kumaha tonggong onta beda. Lain hartina secara umum terbuka begitu saja. Sanes manya nya. Kitu ai baheula mah pan onta-onta teh tutunganna teh onta sok ngangok kamar onta teh sok tertutup gitu. Kitu dina tonggong onta teh. Urang mainna mah dina mobil lah kitulah. Dina mobil anu memang teu jadi fitnah bikin dirina teu meunang nolak. Duh, tapi lemun keur menstruasi kumaha diharamkeun masrahkeun tuh tina tuur kana bujal antara tuur jeung bujal teu meunang dipasrahkeun kecuali di tilaman kecuali di tilaman tuh tina tuur kana bujal tilaman pek tina naon tuh itu di tilaman teu meunang. Ya, komo nepi ka jimana eta diharamkeun. Karena nuju menstruasi dosa gede jima dina men dina saat menstruasi atawa dina saat nifas. Getih nuju aya keneh. Tuh, dosa
gede. Oge dosa, masih dosa ngan teu nepi kana gedena dosa anu ieu bila mana istri geus bersih tina darahna tapi can adus. Teras dijima. Masih dosa dosa. Kudu kumaha adus heula. Oh, tuh udah kagok, Pak. Kudu adus heula geus adus engke. Adus deui. Ulah make kagok. Di mana urang boga pangeran, so, ulah nempake jeung kagok aturan saya, tuh perintah saya, perintah Allah. Tapi kalau laki, besok mereka doang. Dari ngomong kawe mah, kayak dibalikin kawe. Dari tak bapa, cina bapa, nah, nu gitu teh, maksa, nu naon deui sepertinya bakuran. Naon deui teu seperti maca Quran, tapi ieu mah sunat. Tos tong nyaritakeun nu sunat. Ayeuna nu wajib heula anan salat anu fardu. Awas ya. Tawaf anu fardu. Tuh. Naon deui seperti masrahkeun diri ka caroge anu fardu tatkala caroge nu nuntut ka urang mika palai ka urang pan fardu mikeun eta didinya diharamkeun ku Allah taala anu salat fardu meunang ganjaran tina naon na salat anu tawaf meunang ganjaran tina naon na tawaf. Tapi sih ingat didinya butuh syarat, butuh naon deh rukun, butuh naon deh kekhusyuan, butuh gawe didinya teh, kudu make gawe rungkak rengkuk salat tawaf tidak capek teteh ya karena itu atu ngaladangan caroge pun gitu ge ya ibu capek teteh ya meureun teu ingat teh nyaho kumaha kitu meunang ganjaran tidinya meunang ganjaran ai ceuk anu menstruasi bapa ari abdi kenging ganjaran naon atuh pan abdi mah keur menstruasi sing ingat ibu-ibu berbahagialah tatkala nu salat nu puasa Ramadan tuh anu tawaf ieu ngalakonanna dibutuhkeun khusyu syarat jeung rukun sing ingat khusyu lain perkara nu enteng nyumponan syarat-syaratna lain perkara nu enteng ngajalankeun rukun-rukunna lain perkara nu enteng can engke mun dibatalkeun deui ku amalan-amalan sejen ku riya jeung sabangsana sirna deui nu geus aya. Bayangkan ke orang, dekumah bisa diterima, dekumah bisa jadi ganjaran sampurun orang yaumal kiamah. Tuh, tapi ibu anu menstruasi teu salat. Tuh, naon pangna teu salat? Karena abdi dilarang ku Allah. Ngajauhan larangan Allah hukumna wajib. Jadi abdi boga ganjaran wajib. Itu nu salat boga ganjaran wajib, tapi itu mah disyaratan mun ikhlas mun khusyuk mun cumpuan syarat rukuna bari kudu capek digawe waduh batiris ya mangarengkol waktu sholatnya dina kasur tapi unggal waktu sholat munang ganjaran gemleng ganjaran anak gemleng utuh ganjaran tina ngalaksanakeun parentah Allah tina ngajauhan larangan Allah anu wajib hukumna dina eta masalah nu puasa Ramadan meunang ganjaran tina puasana mun cumpon syarat rukunna kada sing inget mun teu diganggu deui ku pirang-pirang amalan anu bisa ngahancurkeun ganjaran ya, tapi anu head cecalebekan dahar bari manehna utuh meunang ganjaran tanpa kudu ripuh puasa tanpa kudu mikiran syarat jeung rukunna tuh
saha anu leuwih untung? Saha anu leuwih untung? Coba bayangkan. Coba tafakuran ku urang sadayana. Tuh. Anu diteangan ku urang salat urang teh hayang ganjaran atawa hayang gawe? Heuh, apa urang teh meunang ganjaran utuh ieu teh naha? Nah urang mah aing mah. Nah siga nu kaduhung dipasihan men. Nepi ka neangan obat hayang naon saking hayang salat, kaos nu rek baleg sia salat teh. Mun rek baleg sia salat pek wae ku Allah rek diuntungkeun sia mah. Kumaha geur neangan digaweun kaos nu rek baleg wae sia salat teh. Tah emut ka ieu kalimat. Ya, emutkeun ieu kalimat. Ayeuna seueur obat-obat paregi ngeunahan men. Maksudna hayang naon? Maksudna teh hayang ibadah, teu nyaeun padahal anu men leuwih unggul ibadahna tibatan anu salat. Tibatan anu saum, awas ya. Tibatan anu tawaf. Malah nu kadua, keunggulan anu men tatkala anu henteu men bisa ngalakonan salat sunat. Bisa ngalakonan puasa sunat. Bisa maca Quran anu sunat, bisa nyaba Quran anu sunat, bisa mawa Quran anu sunat, bisa i'tikaf di masjid anu disunnahkeun ieu, awas ieu, awas ieu. Maka anu men mah ganjaranana gemleng wajib. Bapak batur mah saralat sunat, abdi mah nuju men. Nah itu tuh salat sunat dah diharamkan ku Allah abdi sholat. Jadi pangnati salat sunat karena naon? Karena ngajauhan larangan Allah. Karena Allah tuh ngajauhan larangan Allah hukumnya wajib apa sunat? Wajib. Jadi anyeun pangnati salat sunat teh karena kerengalakonan wajib apa wa sunat? Wajib. Itu nu salat sunat kalakonan nu sunat atau wan wajib? Nu sunat oge didinya dibutuhkan khusyuk, dibutuhkan cumpun syarat rukuna can karuhan diterima ku Allah. Can karuhan bener nu sunatna oge tapi anjeun geus meunang ganjaran anu wajib. Tuh. Asal diniatan. Niat ku hati, tuh. Niat ngajauhan anu diharamkeun urang teh sing hayang Gusti, abdi teh hoyong salat sunat, abdi teh hayang saum sunat. Gitu. Nanging Gusti ngaharamkeun sejak abdi nebihan tina perkara nu ku Gusti di haramkeun blok eta teh diganyar ganyaran naon ganyaran teu salat sunat ganyaran teu maca Quran aneh ganyaran teu nyaba Quran ganyaran teu mawa Quran ganyaran teu i'tikaf di masjid sanes mah seueur ibu-ibu i'tikaf di masjid abdi teu diasa karena diharamkeun ku Gusti abdi mah nawaitu nebihan tina perkara diharamkeun ku Gusti blok eta mah ganjaran wajib tina naon tina henteu i'tikaf tuh nu i'tikaf can karuhan diterima ku pangeran nu maca Quran nu mawa Quran can meneng can karuhan diganjar ku pangeran ieu mah bari hees bari ngarengkol lima subhanallah tuh dina nya nage ditarima nu salat sunat heuh ganjaran sunat ebal jadi wajib pusing sarebu kali salat sunat anger moal ngadak-ngadak jadi wajib pusing sarebu tahun puasa sunat anger moal ngadak-ngadak jadi wajib kartos henteu kartos henteu dina ditarima na oge mun ditarima tetep ganjaranna naon sunat kartos henteu. Ah, nanu sunatna ge dinadarkeun we. Heh, apan can karuhan ditarima anger. Da butuh syarat rukun ieu. Tapi anu menstruasi mah teu make syarat, teu make rukun. Make gawe teu. Make syarat rukun teu. Kudu khusyu teu. Khusyu naon khusyu teu salat. Heh, aya make niat mah wajar we atuh da mahnya teh diniatan innamal a'malu binniat. Ngalakonan parentah dina wae tuan ngajauhan larangan ge dina wae tuan tuhnya walah
kamari menuju di Mekah. Ya ibu-ibu, head, tuh cenah ngerasa abdi mah teu tiasa ngiring ka masjid, teu tiasa ngiring umroh. Tuh. Nah make ngalengis. Ya tu nu kabita we nu sanes mah umroh teh sababaraha kali aya abdi mah cenah ayeuna tuh. Abdi mah salebet saminggu berarti nu sanes mah 7 kali kan unggal dinten sakali ina abdi 7 kali teu ngiring umroh. Nah make ngalengis. Ya tu kabita we. Nah make ngalengis. Da arti keneh meureun. Di ECS kan, yuk, nu umroh can keruan diterima, nya capek, nya keluar duit, kudu khusyuk, kudu cumpon syarat rukuna, dina diterima na oge amal sunat, i'tikaf di Masjidil Haram amal sunat, umroh na amal sunat, namun urang hade niat, niat ngajauhan nu diharamkeun ku Allah. Tuh itikaf di Masjidil Haram sekalipun diharamkeun ku Allah, tawaf diharamkeun ku Allah, maka anjeun bakal meunang ganjaran anu wajib. Tuh utuh tanpa syarat tanpa rukun. Kitu pangresa. Heeh. Tanya ku ngaji maka goreng ngagorehelnya. Buka. Ah, atuh abdi mah cenah ditu teh ngabantun obat tadina mah bade dileueut ku abdi teh cenah. Obat paragi nyaatkeun cenah ah ayeuna mah alhamdulillah. Heeh, ngan ulah alhamdulillah pangedulan. Geus kitu teh ku Allah teh dibere anugerah teh alhamdulillah tuluy jadi pangedulan. Ulah, nawa itu nasing bener. Kabehana ge itu ibadah ka saha? Ka Allah. Kartos, kartos, kartos itu, iya nasihat sanes ukur kamu pangantin ku sanes, margi iya, so nasihat pikeun segala sendi kahirupan urang sadayana dina hubungan urang sareng Allah, karena rumah tangga bagian tina iya bab. Anu didinya seueur madzahir, seueur tempat ebrehna zikir ka Allah Azza wa Jalla, nu jadi keuntungan hamba. Dina rumah tangga teh. Apan geningan cenah? Pacepeng-cepeng nasareng jaroge jadi ganjaran. Jadi rahmat, jadi kasayan, jadi pangampura ti Allah. Patetep-tetepna, senyumna ka caroge, dangdananana, wangina cenah keur caroge. Nepi ka kitu. Nepi ka teras jimakna, nepi ka teras hamilna, dugi ka cenah nyusuanana kaganggukna kulem, sargot-regotna budak nyusu tina nen nu janten ibuna eta kabeh jadi hampura tina dosa anu jadi ibuna. Allahu Akbar tuh, ngan omat tong dibatalkan. Kom sia kubuk susuan kusia tak rasa lagi teh rasakan kusia kan yang ngurus budak teh kumaha. Mati baheula ngurus budak teh. Tuh, sama bagian mana nak ini nama tuh diomong-omong beak tu menang hese capek renuh. Reuneuh teh aduh ulah digugurkeun deui ku urang di mana amek ka salaki tong sok nyaritakeun kahadean nu pernah diamalkeun ku urang nu eta we amek mah heueum eta we eta tong nyaritakeun kahadean urang anu geus dibangun ku urang capek-capek tuluy dibom deui ku urang diancurkeun ku urang kade ulah nepika dawuhan ulama kabanin bana bunyanahu fa aqamahu falamastawa maqad banahu tahaddama. Ulah nepika ngak seperti jalma nu ngabangun hiji bangunan anu pohara begitu geus rengse ieu bangunan tuluy dibom deui ku sorangan. Karena rugina sababaraha kali. Leuhung keneh can ngabangun tadi we kosong sama sekali. Tuh, daripada ngabangun heula geus ngabangun tuluy
dibohong. Faham? Kartos? Moga-moga ya kalimat jadi jimat keresadayana. Sanas ukur kerpanganten tapi oke keresadayana. Yang tutup ya majelis. Kedua sarangan sadayana. Moga Allah ngabulkan dua orang sadayana. Moga Allah ngabulkan dua anak muslimin muslimat sadayana. Moga Allah ngapunten tina segala kalapatan orang sadayana. Moga Allah ngapunten tina dosa mukminin mukminat muslim muslimat sadayana. Moga Allah Ta'ala ngaluhurkeun darajat mukminin mukminat sadayana. Moga Allah nang tayungan ngapi ngajaring masihan pitulung ka mukminin mukminat sadayana, ngajembarkeun mukminin mukminat sadayana ku warnaning anugerah ti mantenanana, baik anugerah anu hissi maupun anugerah maknawi. Moga Allah ngalancarkeun segala urusan mukminin mukminat sadayana. Moga Allah ngarapihkeun mukminin mukminat sadayana, numbuhkeun kasampurnaan cinta di antara mukminin mukminat sadayana. Silih pika deudeuh, silih pikanya sareng sasama mukminin mukminat sadayana. Moga Allah Subhanahu wa taala memparinan kasampurnaan taufik hidayah ka sadaya mukminin mukminat sadayana. Moga Allah memparinan hidayah ka jalmi-jalmi nu teu acan kenging hidayah di luar mukmin. Mugi ku Allah dijantankan mukmin. Luar muslim, mugi ku Allah dijantankan muslim. Kalayan keagungan Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina wal mu'minin wal mu'minat biha min jami'il ahwal wal afat. Wa taqdi lana wa lahum biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna wa iyyahum biha min jami'is sayyiat. Wa tarfa'una wa iyyahum biha 'indaka 'ala darajat. Wa تبلغنا وإياهم بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا المتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سر أسر الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.